Ya, ada lagi sih. Ayo naon teh? Ya Jo, geran nyokot geran milihan sarung sih jeung salat Id. Asik, benjo untuk diberi tahar sarung dah. Eh, Benjo terjangka dari si sebaik ini untuk mere benjo tahar sarung. saha di anu neuk mere sia THR sarung. Aing nawatin ka sia ge, sia tah meuli ku aing. Muli. Lah, jadi mah barang jualan. Jadi benjo mah teh si untuk mere tahar sarung ka benjo mah hareun be. Kepedeun. Geran meuli Jo ih. Ieu barangna bagus, hargana ge bagus deh. Murah meriah cuma 200 ribuan doang, geran meuli. Benjo teu boga duit teh, kan benjo nage can dikiriman duit ya apa benjo. Ih, sia mah benjo. Biraku neuk lebaran sia mau ganti sarung anyar di salat Id. Makanya benjo bere tahar sarung anyar ge ku teh desi, kan benjo sering jajan di dieu. Rahasia, jajan sapoe cuma 2.000 doang ge, yang bere THR segala. Kunaon gitu teh, kan benjo pelanggan setia lah. Geus kieu bae ai sia moal meuri sarung mah. Ieu sarung ku sia jualkeun ka batur. Oke boleh, tapi aya upahnya. Kieu bae upahna Jo. Ieu sia jualkeun sarung hargana 200.000. Terus upahna lamun sia setiap ngajual ieu sarung hiji, engke sia menang jatah 10.000 ti aing. Semakin sia loba ngajual ieu sarung, semakin loba upah siana. Oh, oke siap. Jadi sahiji sarung, benjo menang upah 10.000 oh di TDC. Siap kayak gitu mah. Geus gara gitu ge. Kudu laku ka abis ya nya. Doakeun be teh. Ku aing pasti didoakeun Benjo. Angges, benjo izin pamit heula, hendak jualan. Geus, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayana benjo kudu ngajualna lebih di 200.000 ieu mah. Supaya makin cuan. Kan kayak benjo stok kata Desi 200.000 bae. Untung banyak jadinya benjo. Emang jenius otak benjo mah. Dewi, lantas di mana? Di kemana? Iya yang Dewi, anu motok kesukaan Memet. Mau kamu mana, Met? Ulingan be karesel. Oh, Dew, kemarin kan orang bukber terjadi. Kumaha buka sore orang bukber. Dua bayi bukber nak. Duaan bae. Oh, ya Dew. Aing goreng kalau begitu itu 250.000 cukup igen. Dua bayi bukber nak. Mula buk berduaan mah tersep. Justru lebih romantis duaan mah. Nah, kau beneran aya Kang Memet. Kang Memet, beli sarung mah dia, benjo keur jualan sarung. Jualan sarung. Sarung pelanti salat. Murah karena Kang Memet hargana. Si jualan sarung buka saja. Bukan teh Desi. Buka gede sih. Geus geus milihan Kang Memet ieu. Murah karena bagus. Yang Memet geram Malaysia daripada duit saya dipakai poya-poya tepugu, mending pakai beli sarung. Emang berapa duitan jual sarung nak? Murah Kakak Memet mah. Hijina 300.000. Jamal, benjo. Murah lah sakitu mah. Lamun beli 2 jadi 700 Kang Memet. Di mana ge? Beli dua mah lebih murah. Ima mah lebih mahal. Belum sih. Mah benjo benjo anu jualan. Makana geus kajeun meuli hiji ge, dimurahkeun ku benjo lamun meuli hiji mah jadi 300.000. Bong, mau beli yang mah? Mau meuli. Beli atuh, Met. Kiraku sih lebaran sholat itu pakai sarung anyar, tak keren lah. Oh sih, abun aing make sarung anyar pasti kerennya deh. Oh lah, geus geram beli ge, Met. Karunya bibi aing jualan sarungan sunat tere beak. Oke. Tapi dari nama duit jangan siap bukur deh. Gampang bukur mah, utamakeun heula meuli sarung jeung ibadah. Oh tuh, yo, aing mau duitna 250.000 doang. Aing kita jual sarung 250.000 be. Aing udah duitna. Oke lah kajeun Kang Memet mah. Jo, cekahan moal sih kopi deui sih tadi dijual 250. Kan ditahan lagi 300 meureun. Moal moal cerek kanan. Soalnya cek tadi si ge lamun aya anu nawar 250. Geus kajeun bikin bae. Oh, mau geus? Geus kita milihan Kang Memet, ndek nu mana ya? Ini baik mah Jo. Oke, cocok kata Kang Memet, bagus. Dia kan duitna. Ya. Kawan Kang Memet. Wah. Banggas, benjo ndak keliling heula, jualan deui. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dev, daripada orang kesel, mendingan orang dengan tempat itu. Jadi teh sarung mau disimpen heula tah ka imah? Geus, ge bae. Ayo, orang dengan tempat tikulan. Orang bari nguburit be. Nguburit ting deui mah.
Kerasa kena waktu gue tanya maghrib be. Bagus dia ayo lah. Ayo. Sebek. Kenapa, Jo? Kira milihan sarung ya. Benjo kerjaan sarung. Jualan sarung. Bagus aja, Jo. Boga teh desi. Oh, Geus kira milihan. Bagus ka Sebek, bahana halus lembut. ai, Jo. Baragus. Mana aing can boga sarung dia jeung lebaran. Kebeneran, ku benjo dibawakeun. Geus kira milih ka Sebek resep di mana? Iya, Jo. Asep aing motifna. Wah, geus kira cokot. Murah ka Sebek hargana cuma 300 ribuan. Mahal amat, Jo. Hargana sakitu mah. Tenang, bisa nego kok dikit. Awas, Jo. Aing naik meuli ya 300.000. Tapi dicicilnya. Cicil. Oh, Jo, sampai 2.000. Eta sia sampai 2000 cenah. Pos ngeri baskom bae ka Sebek dicicil sampai 2000. Kunaon kitu Benjo? Sarung dicicil 2.000, asal melunas be. Embung lah, benjo mah yang dibayarna cash bae langsung, mau cicil-cicilan. Aing teu boga duit, Jo. Aing boga duitna 2.000 ya. Terus saya boga duit mah, ulah yang cekel-cekel ka barang dagangan benjo. Jo. Aing can boga sarung anyar, Jo, jeung lebaran. Ka Sebek mah lebaran ulah make sarung anyar, pake be karung beas. Karung beas. Oh, kan beut ka Sebek mah kos kutu beas. Eta sia dasar idiot. Terus lah, bye. Na Benjo. Masih jualana. Doi. Ese kunahan buburnya be. Ih, begitu sama goreng, digoreng-goreng gitu kos bango. Budak sia. Ese kunahan ge, saya ngising dah. Lapar aing. Atuh dar doi lapar mah. Bung aing keur puasa hop. Jauh ya, boga kaho karena puasa. Oh lah, dosa teh aing. Jebol mau puasana. Soalna aing mung sampai kapanggih sia di neraka. Eta sia sembarangan. Saha deui anu bakal aya di neraka. Ih, jaing mah hayang gejijing di surga. Nah, kebeneran ya, keur ngabahas surga. Benjo keur jualan tiket emang ngajeng ka surga. Tiket ke surga. Oh, Mang, Benjo keur jualan sarung para teh salat. Yuk. Dagangan sia teh, Jo. Lain, boga teh desi. Buku si Desi. Makana geura meuli, Mang. Sebagai jo aing milih heula. Beneran kan di sarung yo. Anggeus geura meuli, Mang. Di mana, Dai? Oh iya. Yo, iya jo, bagus yo. Berapa itu jo? 300.000. Yo, atuh ka mahal lah hargana sakitu mah. Nah, siapa jo? Harga di teh desina emang kita sakitu, Mang. Langsung aja, ayo nyokot dulu ya. Ayo barang si Desi, nan dagangan si Desi mah. Mas mau kudu ditawar deh ku aing. Tah, cash di aing. Resep ya. Karunya aing ka si Desi. Geus mah aing cilok mere duit ka manehna. Mending meuli dagangan beng lah, hitung-hitung bantuan usahana be aing ka manehna. Betul. Oh jo, aing milih milih yo. Nah, kayak koin bayar ya. Kira, Mang, mana? Ah, 300.000 nya. Nuhnya, Mang Daday, Mang Didin. Ojo. Anggas, orang dak pamit lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Agus din, aing mana ka si Desi nya. Aing nek bebeja lamun aing geus meuli sarungna. Duduk nah, si Desi. Ih, gede lah kay, cicil dulu doi. Emet. Kok si dia jeung si Dewi? Oh lah. Nah, sekarang dia di Surabaya nggak ganggu bae. Ganggu naon meureun aing, Met? Ayah si Amah, bumi jadi gersang, yang kami teh nyaman. Terus nomor sia? Lah kitu met karunya si Sube kaji maya di dieu ge. Ngaho Memet? Bek, ngomong-ngomong sih geus meuli sarung gede si Can kasih Benja. Candel. Can si Memet ge geus tuh. Siang geus meuli, Met. Oh lah, sekurang teh meuli ge. Aing teu boga duit, Met. Aduh, bek. Dew. Kok saya di dia sih? Ayo, bisa di mana? Bide si mah di mana meureun, Mang? Oh, Malidin, yang ada yang sebenarnya sarung tah. Oh, met, aing beli sarung ti si Benjo. Si Benjo ngajualkeun buku si Desi. Sarua orang semeuli tuh. Yo, sia kebeli sarung. bek. Ayo saya beli sarung dah. Henteu, Mang. Urang teu boga duit. Aduh, aing mah. Geus bek, sia lebaran teu kabeli sarung-sarung acan mah. Ulah ilur lebaran sia mah. Oh bener. Si lebaran mending hes bebek, meren enak meong. Sube kemana sih ya? Bek. Kami malah legaan, bek. Nyau subek. Tapi karunya dia aing mah jarina kasih subek. Oh mang, aduh, kurang yang ngadek si subek. Karega ongko ngomong karunya betu batur. Hilap dew.
Subek, si kulon cerik. Itu jelas ya ada pada kayak kolot-kolot cerik buka kaisin. Alhamdulillah, kita nggak kekumpul 850.000. Nanti nggak benjok setengah kata Desi genep ratus. Ya, aku lagi coba tilu. Berarti untungnya cuma benjok 250. Ican benjok dibayar ikut Desi 30.000. Untungnya. Menang banyak kalau benjok. Subek, menang Subek. Aing sedih jo, Mang Dadai, Mang Didin, jeung si Memet manggeus meuli sarung, jeung lebaran jo meuli ti sia aya aing mencan. Oh, atuh geus tah makana. Geura meuli tah jae keneh. Bogo aing teu boga duit jo, marana ya boga duit manggeus meuli aing. Atuh minta duit heula ka maka Subek. Main duit di mana jo? Boro-boro mere duit ka aing jeung meuli sarung. Jeung darasa popoe ge eueuh ripu jo, ripu. Nyaman ka Subek. Awas lah jo. Subek. Jo, awas jo lepaskeun ke aing jo. Jo. Geus ya ka Subek, ulah kudu sedih. Ku benjo dibere ye sarung anyar jeung ka Subek. Jo, saya serius ya, mere sarung ka aing. Oh, serius. Benjo ikhlas kok. Tapi Jo, ieu sarung dagangan boga teh si Jo, kayak saya dicaraikan ku teh si lamun ieu sarungna dibikeun ka aing. Tenang ka Subek, moal dicari kanan kok. Engke eta sarung ku benjo dek dibayaran kata Desi. Bener sih Jo. Oh, beneran. Oke Jo, nunya Jo. Ternyata sia on ge hatena mah bagir Jo, nunya aja nya. Oh, ka Subek. Aing ngaran jasa Jo. Akhirna aing lebaran boga sarung anyar. Oh, geus lah. Benjo mah dek nangan teh Desi lah. Benjo dek setor. Oke Jo, nunya. Tadi mah aing mangiti ditu teh si. Oke. Bangga ka Subek. Semoga eta sarung bermanfaat buat ka Subek. Oh Jo, sekali di nuhun jasa aing Jo. Des, kami karagen dek ka Masia. Oh, kenalan emang. Tahun dek nanaon sih. Bi, si Memet, Mang Dadai, jeung Mang Didin meuli sarung bibi ye ka si Benjo. Ai, syukur atuh aya dagangan aing kumah. Murah ho, makana sariada ge meuli. Geus mah murah, sarungna bagus deui. Terugi kan meuli 200.000 ge? 200.000. Atuh ho kan harga sarungna 200.000 meureun. Teh, ya orang belinya 250.000. 250.000. Oh, Siapa mending Met beli 250.000. Aing mending si Didin beli 300.000. Lu bener sih Dadai? Bener Des. Oh, Des, tadi cek si Benjo, cenah harga tisiana 300.000. Ih, si Benjo mahal amat ngajualna. Padahal manehna dititah ngajual 200.000 ge geus meunang untung di aing 10.000 per sarungna. ngajak amat si Benjo. Tuh, si Benjo na tuh. Nah, kebeneran kan dia si idiot. Benjo, si ngajak sarung mahal ke kami. Di TDC lagi cuma harga 200.000. Orang lagi jualan ka Memet, wajar lah, jangan untung. Sia mah gedetin, Benjo ngara untungna. Naos ya kira-kira jasa. Geus lah. Mana duit hasil jualanna, Detan? Iya teh, laku opat. Jadi Benjo setorna ka Desi 800.000 nya. Kan di Desi hijina 200.000-an. Oh, sabodo sialah. Ya. Bejo. Sesuai janji aing, kajen siang geus boga untung ge, tetap di aing menang jatah sia 10.000 per sarung. Laku opat berarti 40.000 jeung sia. Nunya teh Desi. Benjo atuh untung banyak eta mah sia. Yo, kadang bisa ditanya gocap. Nah, Benjo, ditain cepet ya ka dieu keun. Haruan duit aing cepet balikin Jo. Ari ti si Desi hargana 200.000 mah. Iya, ampura lah. Benjo teh bisa balikin duitna ka kabehan. Soalnya duit Benjo aya 50.000 duit tuh. Jaku Benjo mesti balikin kana sarung. Dibelikin kana sarung. Oh teh, jadi eta laku opat ge ku Benjo dibeli hiji, terus sarungna ku Benjo dibikeun ka Subek. Benjo karunya ka Subek, soalna manehna ceurik gara-gara teu beli sarung. Ai ka Memet, Mang Dadai, Mang Didin mah meuli, manehna mah teu meuli, jatuh boga duit. Benjo henteu tega nempo manehna ceurik, makana ku Benjo dibere sarung. Oh, pantesan aing tadi nempo si Subek ceurik horeng mehna gara-gara hayang beli sarung. Oh Bi, tadina tak ku si Memet, ku Mang Dadai, ku Mang Didin diledekan si Subekna. Tapi Jo, sia blon-blon ge hatena mulia. Iya dong. Bagus Jo. Aing ikhlas, duit aing teu dibalikin dige. Aing duit aku sapake beli sarung jeung Subek mah. Oh, Jo, ikhlas aing ge. Harua aing ikhlas lah. Karena aing karunya kasih Subek. Geus ge nuhun, ai kabehan ikhlas mah. Si Subek tuh.
Halo guys. Aing kemarin mau boga sarung anyar tuh jeung lebaran menang pameran Cina Benjo. Oh, bek kami geus nyaho kok. Oh, angges orang nek balik heula, orang nek bebeja sama orang lamun orang geus boga sarung anyar jeung lebaran. Yo, sekali deui nuhun nya. Dadah. Oh, kasubek. Arena mah teh nepon subek geberak kitu Jo. Heeh. Jo, berhubung siang geus berbuat baik, siap mau ikut beberes sarungnya hiji. Ih, ulah teh Desi, eta kan barang jualan teh Desi. Benjo mah gampang soal sarung mah, kayak bae nungguan duit kiriman ti Abah Benjo. Geus kajen bijing sia, aing ge hayang bersedekah jo di bulan suci ieu. Aing geus menang untung banyak kok, padahal mah ngajual ieu sarung. Soalna harga sarung di bos aing mah lain 200.000. Oh, Ya jeung sia aing ikhlas. oke. Lo nya teh. Heeh. Aing jadi terharu karena kebaikan sia. Ya, si juga karena kamu kok aing. Waduh, bek. Ih, ngalah ya. Itu puasa.